Gunung Tangkuban Parahu mangrupakeun salah sahiji tempat anu loba didatangan ku wisatawan ti mamana. Salian ti hawana anu tiis matak seger, pamandanganna oge endah pisan. Di dinya aya kawah anu ditukangeunana aya gunung anu ciga parahu nangkub anu disebut Gunung Tangkuban Parahu. Hayu urang guar sasakalana di dieu. Caritakeun di kayangan aya sapasang dewa jeung dewi anu nyieun kasalahan. Sang Hyang Tunggal terus meneh hukuman ka maranehna ku cara diturunkeun ka alam dunya dina wujud sato. Dewa dikutuk jadi anjing anu dingaranan Si Tumang, sedengkeun dewi jadi bagong anu ngaranna Wahyungyang anu diringkes jadi Wayungyang. Duanana ngarasa kaduhung geus ngalakukeun kasalahan. Maranehna terus tapa bari menta ka Sang Hyang Tunggal supaya dibalikeun deui ka wujud aslina. Kakocapkeun di alam dunya aya hiji karajaan anu rajana namina Sungging Purbangkara. Manehna resep moro di leuweung. Kakocapkeun dina hiji waktu basa raja keur moro, manehna teh kahampangan terus diwadahan dina daun caring. Tapi sababaraha pendapat oge nyebutkeun diwadahanna dina batok kalapa. Eta cikih raja teh kabeneran diinum ku Bagong Wayungyang. Alatan nginum cikih raja tea, Bagong Wayungyang ujug-ujug ngalahirkeun orok jelema anu wujudna awewe anu geulis pisan. Sajeroning pamoroan eta orok teh kapanggih ku raja terus dibawa ka karaton jeung dibere ngaran Dayang Sumbi. Dayang Sumbi beuki gede kawalan manehna jadi awewe anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Para ratu mikayungyun, para menak mikaresep. Malah loba raja jeung pangeran anu datang hayang ngajadikeun Dayang Sumbi jadi garwana. Ngan hanjakal teu saurang oge anu ditarima ku Dayang Sumbi. Ku kaayaan eta Dayang Sumbi disingkurkeun ka hiji pasir di sisi leuweung. Manehna ukur dibaturan ku anjing anu ngaranna Si Tumang. Dina hiji mangsa basa Dayang Sumbi keur ngarenda di tepas imahna torompongna ragrag. Manehna horeameun nyokot. Terus manehna ngomong anu teu dipikiran deui. Sing saha anu bisa mangnyokotkeun eta torompong, lamun lalaki rek dijieun salaki, lamun awewe rek dijieun dulur. Ceuk manehna ngomong sorangan. Ari Si Tumang anu sajenisna mangrupa dewa ti kahyangan nyokot eta torompong terus dibikeun ka Dayang Sumbi. Atuh daek teu daek Dayang Sumbi kudu nohonan jangjina manehna ngawin ka Si Tumang. Dina hiji peuting di bulan purnama, Si Tumang teh bisa robah jirim jadi wujud aslina nyaeta dewa anu kasep ngalempereng koneng. Dayang Sumbi terus ngimpi sapatemon kapanggih jeung dewa anu kasep eta. Padahal sajenisna eta teh wujud aslina ti Si Tumang. Sababaraha taun ti harita basa Sangkuriang geus rada gede, Dayang Sumbi hayang ati mencek. Manehna nitah ka Sangkuriang jeung ka Si Tumang pikeun moro ka leuweung. Sanajan masih budak keneh, Sangkuriang nurutkeun kahayang indungna. Manehna indit ka leuweung dibaturan ku si Tumang, tujuanna rek moro mencek. Tapi harita teh ngadadak beda ti sasari. Geus sakitu lilana moro, Sangkuriang can meunang keneh mencek. Anu akhirna Sangkuriang nempo aya bagong lintuh anu keur lumpat. Geus kitu Sangkuriang nitah ka si Tumang keur ngudag eta bagong. Ngan si Tumang teu ngagugu kusabab manehna nyahoeun yen eta bagong teh wayungyang ninina Sangkuriang. Sangkuriang kacida ambekna ka anjing anu teu daek dititah. Teu antapara ngan lekek we si Tumang teh dipeuncit terus diala atina keur dibikeun ka indungna. Dayang Sumbi kacida atohna Sangkuriang meunang hati mencek. Ngan sanggeus manehna nyaho yen hate anu didaharna teh hate si Tumang, Dayang Sumbi balik ambek nepi ka kalepasan Sangkuriang ditakol tarangna ku cungkil anu tina batok kalapa. Nempo indungna bangun anu eceb ka manehna, Sangkuriang kabur ti imah. Dayang Sumbi anu geus nakol anakna ngarasa kaduhung kareureuhnakeun. Terus manehna nyusul neangan Sangkuriang. Ngan hanjakal nu diteangan geus lenta jauh. Dayang Sumbi terus minta ka Sang Hyang Tunggal sangkan dipanggihkeun jeung anakna. Manehna oge tapa bari mutih saukur ngadahar dangdaunan jeung lalab atah. Ti harita Sangkuriang aprak-aprakan ngalalana ngulilingan dunya. Manehna guguru kanu sakti anu ngajadikeun manehna ngajanggelek jadi pamuda anu sakti mandraguna. Saenggeus sakitu lilana manehna lumampah ka tebah kulon nepi ka wetan, ti wetan nepi ka kidul, ti kidul nepi ka kaler. Sangkuriang akhirna patepung deui jeung Dayang Sumbi. Ngan manehna teu nyahoeun yen eta teh indungna kusabab Dayang Sumbi anger ngora jeung geulis. Si horeng teh eta teh balukar tina tapa jeung mutih. Dayang Sumbi oge nyacan nyahoeun yen pamuda eta teh Sangkuriang anakna. Antukna Dayang Sumbi jeung Sangkuriang tuluy silih pikacinta. Dina hiji mangsa nalika Sangkuriang keur lelendean ku Dayang Sumbi disisiran buukna. Dina hiji mangsa nalika Sangkuriang keur lelendean ku Dayang Sumbi disisiran buukna. Teu kahaja Dayang Sumbi nempo ceda urut ditakol dina sirah Sangkuriang. Dayang Sumbi kacida kagetna kusabab eta lalaki anu dipikacinta teh geuning anakna. Geus kitu ku Dayang Sumbi dicaritakeun yen anu saenyana manehna teh indungna Sangkuriang. Ngan Sangkuriang keukeuh hayang ngawin Dayang Sumbi, teu percaya kana omongan Dayang Sumbi tadi. Dayang Sumbi satekah polah nolak ka hayang Sangkuriang. Antukna manehna nyieun tanjakan pikeun nyieun parahu jeung talaga dina waktu sabeuting ku cara mendet Citarum. Kahayang eta teh ku Sangkuriang disanggupan. Sangkuriang dibantuan ku dedemit migawe sarat anu dipenta ku Dayang Sumbi. Parahu dijieun tina tangkal kai anu gede di belah kulon, regangna diterabukeun di belah wetan. Geus liwat tengah peuting, talaga jeung parahu anu dipenta ku Dayang Sumbi hampir jadi. Dayang Sumbi tagiwur inggis talaga jeung parahu anu ku manehna dipenta jadi peuting harita. Dayang Sumbi terus ngadua ka Sang Hyang Tunggal bari memberkeun bueh bodas di belah wetan. Bueh eta ngaluarkeun cahaya anu ngempur lir ibarat pajar. Manehna oge terus nakolan lisung niru-niru nu keur nutu di pilemburan. Dedemit-dedemit anu ngabantuan Sangkuriang lalumpat kabur. Nempo kaayaan eta Sangkuriang kacida nafsuna. Teu antaparah parahu anu tadi ampir anggeus ditalapung nepikeun ka hiber terus nangkub di belah girang. Ari talagana ku manehna dibedahkeun, cocokna dicokot tuluy dialungkeun ka belah kulon. Dayang Sumbi terus digudag-gudag ku Sangkuriang anu geus leungit akal sehatna. Dayang Sumbi ampir beunang katewak di Gunung Putri, ngan manehna kaburu ngadua ka Sang Hyang Tunggal supaya disalametkeun. Dayang Sumbi salamet sabab dirubah jirimna jadi kembang jaksi. Sedangkeun Sangkuriang leungit sanggeus nepi ka ujung berung. Ti harita parahu nangkub ngajenggelek jadi Gunung Tangkuban Parahu. Sedangkeun ari tunggul kai urut nyeun parahu ngajenggelek jadi Gunung Sinunggul. Sedangkeun rang-rangna anu ku manehna ditumpukeun jadi Gunung Burangrang. Ari talaga anu dibedahkeun ku manehna nepi ka kiwari cenah jadi dayeuh Bandung. Ari cocokna anu dialungkeun ka belah kulon robah jadi Gunung Manglayang. Tah mung sakitu para wargi sasakala Gunung Tangkuban Parahu anu mangrupa cinta terlarang Sangkuriang ka indungna Dayang Sumbi. Hatur nuhun, mugi katampi.